Sengsara aku sengsara, oh karena dia. Sengsara. Sengsara aku sengsara. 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 Sengsara aku sengsara, Sengsara. Karena dia. Sengsara karena aing cenah. Sengsara, sengsara. Kan, naon sia sengsara sengsara karena aing weh. Ai bieu nih kadenge. Aing mah keur nyanyi. Ini sengsara sengsara karena dia geus naon atuh? Nyanyi. Make sengsara sagala geus puluhan tahun hirup jeung urang oge. Sengsara sengsara maneh nu nyangsarakeun meureun. Naon ieu teh? Lieur sugan maneh mah. Nu kunaon make lieur? Nyaho teh nyanyi kitu. Henteu ah maneh nu lieur meureunna. Aku teh nyaho tah mungkin di langit yang tinggi sengsara sengsara karena maneh. Oh nya cek aing teh naon sih kitu. Sengsara sengsara sia. Sok sia ka mana sengsara sengsara wae pagawean teh. Ting aya naonan di sirahna aing lieur ka jelema Urang teh. sengsara maneh teh tara usaha rek ka mana rek ka mana toh toh toh. Teh kunaon nya kalah kabur teh paruguh maneh nu kitu kuduna aing nu sengsara teh. Tara ka kota sengsara. Dah sia. Mun teu pararuguh aing mah nyanyi da teh. Lieur sugan jelema. Setu nu ieu teh euy. Aing di mana si Akang ieu teh? Baik kieu. Ampun. Naon ieu teh isuk keneh atuh geus nunutan kitu? Dah teu nunutan aing. Dah henteu kos anu boga panon aing teu nempo weh. Di akang kunaon bakat isuk keneh geus kitu rek neangan duit coba. Pusing aing mah yang hadapan maneh mah. Nah, naon make Kudu pusing? dicangkemos sama sekalian. Di dapur teh meureun bakat atuh. Ah, di dapur kabeuki teh aing geus bosen ngadengena ngan di dapur, di dapur. Da aing teu boga beas kudu kumaha pan kudu barang dahar rasaan. Ngan kabeuki teh teu boga beas nih sia mah ngan beuki teuing sia mah. Oh, make beuki teuing. Oh, ari maneh. Heueuh. Bisa ngan beak jeung beak. Mama kudu kudu di dahar meureun lain ku sorangan ku anak ku akang. Kenapa sih habis dengan habis aja itu? Pan daang. Lah, saya mah jarang makan. Jarang makan kumaha? Kamu yang sering makan. Oke, jarang makan. Hei, buru-buru ah. Ah, Ya, naon lah kayak itulah. Ah. Kebon. Ampun aing mah teu kaup salaki cicing. Gimana sih kamu ini? Gimana kamu ini pengedulan akang mah. Ah, buru ah. Kitu lah suluk kan suluk buru-buru. Eh, buru. Sakit banget sih ditampolkeun geus sia geura ah. Sakupa ngedulan heran. Aneh teh geus keneh. Ngahulang aja nunutan oh gadag bunga poe. Kitu sia. Oh. Nah, gitu gablek pamajikan teh lila-lila mah aing jadi embung ah boga pamajikan gitu mah. Naon di ge ngalieurkeun hulu. Sayangku, kemarin aku cantik, bagaikan bidadari. Oh sayangku. Kemarin aku cantik, bagaikan bidadari. Oh sayangku, sayangku. Oh sayang. Sakeun sia ku aing. Kang, nah jeung saha sia teh? Naon sia teh? Oh, teh jeung awewe batur. Nya jeung awewe we kieu atuh berang-berang sing mikir we. Udah, Udah keur latihan sia teh Latihan. dancer aing mah. Nah, jadi dancer gitu. Paneh sok laib aing mah. Oh, nah kumaha bisa gitu. Kan kieu tah. Oh sayang. Eh, di tukang masih gajeng awewe. Ngeres wae da sia mah ngan ngeres wae. Eta we asa Nah, sayangku laib aing teh. sayangku. Laib we akang mah digoda goda ku awewe mun resep beureun. Aing dangukeun pan dina laib teh sia teh awewe teh loba nu raresepeun. Oh, Kena ayeuna meunang duit ieu. oh nya menang duit. Heueuh atuh. Ayo atuh jeung gebro geura laib menang duit. Heeh. Keun wae atuh hare-hare lah. Pokona mah ayeuna mah yang penting duit ayeuna mah lah. Heuh, bener. Tong loba dedengean ayeuna Lah mah. didukung mah kitu mah. Anu ngararomong mah da leuheung mun mere duit nu ngomong teh. Heeh. Pantara. Heuh bae jung mah. Heeh, tong tong cek batur kitu cek batur kieu. Tah anu cek batur ngomong teh mere duit teh ka urang. Henteu pan. Heeh meureun henteu. Nyalin meureun dah henteu. Heeh. Leung lamun ngomong teu pararuguh teh, naon laip wae, naon kitu wae. Leung mun mere duit mah. Bener. Pan henteu. Rek iraha laip mah mana. Sakedeung deui pan latihan heula dance teh. Pek atuh teruskeun. Nah, heuh kitu eta teh ah. Urang kurang percaya. Bae ah kan we urang tempokeun dededengekeun.